Lamun alus mah tah karungan ngagali we urang teh os. Ngagali taneuh bebas teh. Jadi bangke heula. Sekarang kan leleng. Wah, lamun teu nyahueun ke pemancing. Naon digali heula meh naon? Di bau, emang bau. Di atawa diburuk, di mah buruk meureun. Oh, di kitu. Oh. Cenah taneuh mah buruk. Tarik kita karet di gugur bau nih. Belum. Ah gaji mah rada tahan nya. Aya minyakan teu parati ieu. Tempat diwaranian kan anu kena wawan di teh balik aya tah. Mana? Roti tah. Oh iya. Wah, disiap roti. Wah iya ka dieu. Ai kamari ka mana, Dit?